Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukru lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alladzi ulida bi Makkah summa hajara ilal Madinah wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumil qiyamah amma ba'du. Faqala Allah ta'ala bi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi hauna. Wa qala habibunal karim Muhammadun sallallahu alaihi wasallam lil musalli alayya nurun ala syirat al-hadis. Al-mukarramun para kiai anu kusim kuring dimulyakeun pisan. Wabil khusus kersana guru urang sadayana Abah Haji Lukman anu ti Kebon Dangder. Omong are. Speting Bon Garet bener. Aya Abah Haji Maman anu ti Gandaria tetangga Kobet. Aya Abah Haji Uwais nu geus mirena tausiah ka urang sadayana walaupun langsung pulang karena rek ngalayan ke rumah sakit. Wabil khusus pisan ka para habaib nu halaladir di ieu tempat. Wabil khusus pisan ka guru-guru ngaji setempat. Urang doakeun mudah-mudahan para kiai dipanjangkeun umurna, disehatkeun awakna, dikuatkeun istiqomahna, pikeun nyaangan urang sadayana. Aparat pamarentah nu kusim kuring dipika hormat hadirin jamaah maulid anu kusim kuring dipika cinta wabil khusus sadayana jajaran panitia sakumna mudah-mudahan urang kabehan dimulyakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Langkung dibayun sadayana puji kagungan zat anu maha suci Allah Rabbul Izzati angin ngailiwir. Nundutan ya isnya tuh nundutan ya. Salawat katut salam urang limpahkeun ka panutan alam Nabi urang sadayana Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah dina peuting ayeuna sim guring tiasa silaturahmi ka batu nunggul. Mudah-mudahan silaturahmi urang dicatet dina ridha Allah Subhanahu wa taala. Hadirin jamaah rahimakumullah, carita muludan geus dicaritakeun ku guru urang tadi Abah Haji Uwais. Bari ngaroko we lah. Ti mimiti naon tadi? Reuneuh nya. Reuneuh raju ngalahirkeun. Dan Kangjeng Nabi mah henteu leng-leng, henteu leng-leng, henteu papalapayan, langsung gede nya nama. Langsung gede, waset biasa. Lain kos kitu tah. Sedap jalan lagi udah. Pokoknya kakasepan Kangjeng Nabi mah mun jelema keur lapar ningali Kangjeng Nabi langsung seubeuh. Jelema keur aus ningali Kangjeng Nabi langsung seger. Urang keur seubeuh nyeleu ieu langsung ya Allah. Iyalah hadirin jamaah rahimakumullah. Urang mah kuari ngan ukur bisa susuganan nurutan ahlak-ahlak Kangjeng Nabi. Di antara ahlak Kangjeng Nabi teh nyaeta tilok jalir janji. Teu pernah jalir janji. Karena nyeri hati andai kata urang dijalir janji. Betul. Bobogohan batahun-tahun. Dijanjian rek dikawin bulan Januari. Geus Oktober deui. Can datang keneh bae ulah jalir atawa salaki urang baheula waktu ngarayu ngomongna sia mah lamun jadi pamajikan aing deuk dipapangku baheula kuari Masya Allah ulah jalir ngomong nage lamun saya jadi pamajikan aing dahar ge dihuapan ku aing. Tapi begitu rumah tangga mana janji ulah jalir. Ayolah Kangjeng Nabi luar biasa nya nama teu pernah jalir janji hirupna. Janji jam 8 datang jam 8, janji jam 10 datang jam 10, janji moal datang. Itulah Nabi. Bantakan Kangjeng Nabi teh jadi idola anu sangat luar biasa karena teu pernah jalir janji. Karena jelema anu bakal ditegor ku Gusti Allah nyaeta jelema-jelema nu sok jalir janji. Jelas? Jelas?
tah di antarana anu paling loba mengingkari jalir janji adalah kaum laki-laki. Lalaki. Karena lalaki mah ku Gusti Allah dibere letahna balipet-lipet. Letahna mah hiji ngan bisa balipet-lipet. Berbeda ke jeung awewe, awewe mah letahna hiji tetep hiji henteu ngalipet-lipet. Paling ge nu ngalipet-lipet ping-pingna. Mun lulin tuh. Masya Allah tabarakallah lazim. Iyalah penting iya orang mengenang hiji sosok jelema nu teu pernah jalir janji. Di antarana Kangjeng Nabi pernah manehna ngajanjian hiji tentarana. Kangjeng Nabi andai kata maneh menang di medan anu, andai kata menang di medan anu ku aing dek diberi janji anu, tapi lamun misalkeun kalah di medan anu maneh sampai terbunuh kula janji tanggung jawab ka keluarga anjeun. Ternyata jelema tersebut terbunuh. Kangjeng Nabi janjina teu dibohongan kabeh keluargana kumanehna di wayugaan. Itulah Kangjeng Nabi. Lantakan engke di akhirat ayat 7 golongan anu ku Kangjeng Nabi nalika batur mah disapaatan ayat 7 golongan ku Kangjeng Nabi henteu dijeule-jeule aja. Hiji rombongan lalaki nu tukang janji. Lalaki nu tukang janji. Loba janji. Penting di janjian rek ngabaso ka. Goreng amat sih kuku. Di janjian ku manehna urang penting jalan-jalan yuk kalipo. Masya Allah pamajikan mah geus dangdan ti lohor keneh. Gincu geus diganti di nu beureum nu hejo nu koneng coklat. Ngacang geus bolak-balik tukang ngarep datang ka peupeus kacana. Datang ka penting salaki can datang keneh bae. Masya Allah ejol datang tengah 12 penting pamajikan ngahulang kieu bae odak geus luntur kabeh. Nah, nu kos kieu cek Kangjeng Nabi ku aing moal disapaatan, moal waka ditulungan, dipanderikeun. Tukang jalir. Coba. Lantakan Kangjeng Nabi mah resepeun jasa. Kangjeng Nabi resepeun jasa ka lalaki nu tepat janji, terutama kanu jadi pamajikanana. Janji ka pamajikan rek dibelikeun baju dibelikeun. Janji ka pamajikan rek dibelikeun kongkorong dibelikeun. Janji ka pamajikan rek dibelikeun cincin dibelikeun. Janji ka pamajikan rek dibelikeun boy. Eta menyumpahan pae. Ayolah hadirin jamaah rahimakumullah. Hiji nu jalir janji ngan di antara lalaki nu jalir janji nu paling moal disafaatan ku Kangjeng Nabi syaihun zanin laki-laki
aki-aki geus kolot loba gaya. Geus kolot loba. Geus aki-aki loba. Malah gaya. Ya Allah. Engke di akhir zaman cak Kangjeng Nabi bakal aya laki-laki loba gaya, aki-aki loba gaya. Masya Allah, untuk geus ompong, pipi geus kempot, make kacamata hidung, naik motor trail, giliran lampu merah, ente katahanan kumaha ngagulik sorangan. Aki-aki. Kau mau nyada lamun loba gayana sampai manehna unjang-anjang ka imah we saja. Iyalah hadirin jamaah rahimakumullah, engke di akhir zaman ulah heran lamun loba aki-aki nganjang. Nah iya, kuari bae ge masyaallah. Masyaallah. Nu nganjang teh kuari lain budak ora aki-aki. Jeung memang deui kuari awewe resepkeun ka aki-aki. Nya. Kula rek nanya ka parawan di parawannya. Milih aki-aki sugih apa budak ngora nu susah? Coba. Milih aki-aki sugih atau budak ngora balangsak? Aki-aki sugih. Ese memang itu. Ese orang bobogohan jeung nu susah mah hese. Hese ende kumaha ge. Ji, ya urang teh kajian kumaha ge. Ai awewe mah punten. Awewe henteu salah milih nu sugih, teu salah. Matre lain matre. Itu normal. Betul? Betul? Karena cek Ibnu Hajar, naon bedana antara nu sugih jeung nu susah? Cek Ibnu Hajar, nu sugih mah loba cicing, nu susah mah loba cerita. Mantakan lamun urang hayang loba cerita, ngobrol na jeung nu susah. Ngobrol na jeung Masya Allah caritana nu susah ngabadeg. Mantakan jajal ge awewe bobogohan jeung nu susah paling ngobrol. Teu jajan-jajan. Sok urang ngobrol be, ngobrol. Kula be ge kurang. Set lamun kedatangan tamu, set tak tek tak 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 tak. Didengekeun be ngobrolna. Masya Allah. Mun loba omong, loba cerita, pasti susah jelema. Geus kaciri pasti susah. Sebab nu susah mah carita rokok ge loba. Carita rokok jinggo aya di nyana. Jarum coklat aya di nyana. Gentong aya di nyana. Itulah jelema susah loba carita. Sok, urang ngobrol ke jeung pemuda susah, carita na loba. Aing nganjang ka Gandaria. Ditolak. Nganjang ka Batu Dunggul. Ditolak. Nganjang deui ka Kobet. Di Kobet. Loba carita.
Tekan Kangjeng Nabi lamun hayang ngadengikeun cerita, Masya Allah sok ngagerokeun jelema anu susah. Cerita tangkal korma, cerita kuda, cerita onta, cerita embe panjang nu susah mah ceritana. Bandingkeun ke jeung jelema nu sugih, sedikit ceritanya. Saeutiknya nama ceritana. Nu sugih ngobrol ge. Oh iya. Oh iya. Telepon be coba. Bedakeun telepon kana sugih jeung kana susah. Nu susah mah, halo. Assalamualaikum. Wah anu ka mana wae sih ye? Karak telepon ku hari, encan ge ngomong geus ngobuadag ceritana. Nu susah. Cerita kadaharan anu susah mah loba. Cerita kadaharan geus cerita teri, cerita tembang, cerita usam, rebon. Nu sugih ceritana saeutik. Ilah kelebihan cerita, sedengkeun jelema anu loba ceritana itu pasti barokah. Jelema anu loba ceritana pasti barokah. Mantekan kula rek nanya, milih nu barokah atau milih nu teu barokah? Sedengkeun nu barokah ayana di nu susah. Nah kuari balik deui, milih aki-aki sugih atau pemuda barokah. Ya Allah ya Rabbi. Ayolah hadirin jamaah rahimakumullah ke di akhirat. Di akhirat bakal nu teu dijeuleuh ku Kangjeng Nabi adalah aki-aki sehun janin. Aki-aki nu loba gaya, nauzubillah kalau sampai berzina. Nauzubillah min. Lain aki-aki doang ke di akhir zaman mah. Termasuk nini-nini loba gaya. Nini-nini loba. Geus nini-nini make leji. Nini make leji. Mending bitisna gede mah. Jadi kos cocolok tape. Pan aing ngorakeun mah mending we nya punya. Mending bae gitu. Kos tadi ge kula leumpang masyaallah aya nu make leji. Luar biasa. Ai barang dilewatan bencong orang. Iyalah Kangjeng Nabi. Masya Allah matakan Kangjeng Nabi ku saking tilok jalir janjina nyana sangat digemari lain ku kaum awewe doang termasuk ku kaum lalaki. Matakan Kangjeng Nabi baheula di zaman Kangjeng Nabi aya awewe sugih. Aju gelis biasa nyaeta Siti Khadijatul Kubro. Siti Khadijah hampir mirip dongengna jeung Kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam. Dongeng bela peuting punya di zaman Nabi Ibrahim aya awewe gelis jasa ngaranna Siti Sarah. Eta Siti Sarah lamun manehna lempang ka kebon, lempang ka paleuweungan, ulah jelema kebo molok. Boleh sama dia kebo. Coba saking pohara gelisna Siti Sarah didongengkeun dina ku ulama. Aya sireum keur bobogohan, sireum keur ngarayu ka bogohna. Tiba-tiba Siti Sarah lewat, cak sireum lalakina, "Neng, hubungan kita sampai di sini saja." Kok gitu?
buaya nu geulis Siti Sarah. Saking ku geulis-geulisna Siti Sarah, manehna lamun kasih si cai nyamperkeun set hayang kacekel ku kulit Siti Sarah. Poso. Nu nganjang kasih Siti Sarah lurah, camat, bupati, gubernur, presiden, RT mantep. Minder. Teh kejam ya. Ya Allah ya Rabbi. Sehingga saking ku gelisna Siti Sarah kabejalah. Sampai datang ke Tuan Raja. Wahai Tuan Raja, aya awewe geulis di kampung anu ngaranna Sarah, sigana pantos lamun jadi permaisuri. Dan kabar tersebut kabeja oge ka Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salam. Aya nu laporan ka Nabi Ibrahim, wahai Nabi Allah, aya awewe banget geulis di lembur anu pantes lamun jadi pamajikan Nabi. Hiji waktu Kangjeng Nabi Ibrahim lempang berpapasan dengan Siti Sarah. Pak Amprok jeung Siti Sarah. Kangjeng Nabi Ibrahim ngalirik. Dalam hati Nabi Ibrahim ngomong kieu, maha sempurna Allah nyiptakeun eta awewe. Langsung tungkul deui. Nabi Ibrahim. Cak Siti Sarah saha si eta pemuda. Biasana lamun kapanggih jeung aing langsung minta nomor HP. Langsung minta nomor WA. Minimal ngajak foto lah. Tapi Nabi Ibrahim begitu berpapasan ke jeung Siti Sarah hanya ngomongkeun kieu doang. Maha sempurna Gusti Allah. Isukna Nabi Ibrahim henteu lewat kadinya deui. Lantaran sieun kapanggih jeung awewe eta. Ayakah pemuda batu nunggul nu seperti kos gitu? Siti Sarah ngahuleng, Siti Sarah ngalamun, Siti Sarah bingung sampai nanyakeun ka babaturana, "Ning, di kampung anu kula manggih pemuda Asep, tapi heran pemuda tersebut begitu kapanggih ke jeung kula tungkul teu nanya-nanya aja. Kuari kula sok lewat jalan deui deui teu pernah manggih pemuda tersebut. Nu mana? Kos kitu jelemana? Oh eta mah Ibrahim." Cak Siti Sarah, naon sih jabatan? Oh Ibrahim mah jelema susah bualang sakna lain laga. Susahna lain laga. Cak Siti Sarah, biasana nu susah mah henteu loba gaya. Nu susah mah nyana lamun geus ngomong bogoh tilok ngomong bogoh deui ka nu seje. Cabatang teh 2 batang ieu. Ya Allah ya Rabbi, hadirin jamaah rahimakumullah, saking ku terpesona naku kata waduan Nabi Ibrahim alaihi salam, isi Nabi Ibrahim kapanggih ke jeung nu geulis. Nyana ngarasa ngusap diri, ngusap raga teu pantes aing ka awewe nu tadi. Maka Siti Sarah nu pertama hatur salam ka Nabi Ibrahim alaihi. Kumaha Nabi Ibrahim dihatur salaman ku Siti Sarah? Cek Kangjeng Nabi Ibrahim bejakeun ka awewe tersebut,
hatur salama ulah kalalaki ka awewe deui awewe ka awewe lalaki ka lalaki. Nah ieu boleh dicontoh ieu ku pemuda Batu Nunggul. Nalika kapanggih ke jeung awewe set berpapasan langsung tungkul. Jak awena sahat cerita jelema tersep aing makanya persis kos Kangjeng Nabi Muhammad kapanggih ke jeung Siti Khadijah. Begitu kapanggih ke jeung Siti Khadijah Kangjeng Nabi hanya menatap saeutik laju tungkul deui. Raja numeri emas ka Siti Sarah diabaikan, numere onta diabaikan, numere kuda diabaikan. Siti Sarah lebih memilih jelema anu rendah diri, lebih memilih jelema anu susah, karena di dalam susah biasana sok aya barokah. Nah kuari rek nanya deui, dek milih aki-aki nu sugih atawa pemuda nu susah. Nantekan engke pemuda di dia lamun susah nganjang langsung ngomong kawe nih laki-laki barokah. Kahiji kadua nu moal dijeuleuh ku Kangjeng Nabi dijaga di akhirat lalaki keneh. Lalaki nu tukang ka dieu ngomong bogoh, ka itu ngomong bogoh, ka dieu ngomong cinta, ka ditu ngomong cinta. Bebene di mana-mana. Playboy. Karena ingat sakali lalaki ngomong cinta manehna jalil janji teu dikawin awewe tersebut. Nah. Masya Allah tabarakallah haji komo lamun manehna geus boga pamajikan ngomong cinta ka awewe nu lain maksudna untuk mempermainkan. Lalaki nu kos kieu moal disapaatan ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kecuali dikawin. Lalaki Katilu nu ku Kangjeng Nabi moal disapaatan ke di yaumil kiamah nyaeta rombongan awewe. Awewe nu kuskomaha ieu nu moal disapaatan ku Kangjeng Nabi nyaeta awewe nu henteu narimakeun salakina. Jadi awewe lamun manehna boga salaki tukang ojek teu narima salakina jadi tukang ojek, salakina jadi supir teu narima nyana boga salaki jadi tukang supir, boga salaki manehna tukang tani teu narima, dibere duit ku salaki 1 juta teu narima, dibere 500.000 teu narima, dibere ya Allah ya Rabbi. Karena naon lamun awewe mere dibere duit ku salakina sadirham au dirhamain mun duit urang mah 1.000 atau 2.000 ditarima ku pamajikan. Ya Allah ya Rabbi nyana narima pamere ti salaki 1.000 atau 2.000 dikeupel ku nyana diasupkeun kana hate cukup jang meuli tiket sorga. Alhamdulillahirabbil alamin. Komo lamun duit tersebut dibikin deui ka salakina.
Ko Siti Fatimah lamun dibere duit ku salakina ku Sayyidina Ali, set dibere Fat ya, ieu duit kakak ditarima ku Siti Fatimah teu pernah dijeule jumlahna. Langsung ditenden kana dada kieu, langsung dibikin deui ka salakina, kakak mungkin leuwih perlu kana duit ieu. Pernahkah aya pemajikan urang seperti kos itu? Oh baiknya. Cobalah hadirin jamaah rahimakumullah. Singkat baik karena geus penting. Nah, nukan nomor kaopat adalah rombongan lalaki nu allazina wa ibadur rahman allazina yamsuna 'alal ardi hauna. Jelema nu bertentangan ke jeung ayat nu seperti ieu nyaeta rombongan lalaki yang tidak pernah memperhatikan keluarga. Wa ibadur rahman nu disebut hamba Allah teh alladzina nyaeta rombongan yamsuna 'alal aur nuku melendang di muka bumi ieu haunan dengan rendah diri, asal haunan rendah diri tawadu seperti Kangjeng Nabi. Nah ieu lamun aya lalaki bertentangan ke jeung ayat ieu teu tawadu, hartina manehna teu tawadu teh, hartina teu tawadu, teu pernah bertanggung jawab. Pejabat teu tanggung jawab kanu jadi rakyatna teu haonan berarti. Nu sugih teu tanggung jawab kanu susah teu haonan berarti. Nyana teu tanggung jawab ka yatim, teu tanggung jawab ka rangda, teu tanggung jawab kanu susah teu haonan berarti. Nah, termasuk di dieu teu haonan teh adalah rombongan suami-suami yang tidak pernah memperhatikan istri. Nih. Coba ya. Sayyidina Umar mah boga wiridana leutik, boga wiridana. Asal isuk-isuk nanya pamajikanana, sia hayang dahar naon poe ieu. Pernahkah salaki urang nanya gitu? Sayyidina Umar sering nanya, "Neng, poe ieu teh panas. Poe ieu cuaca keur panas. Hayang minum ieu apa hayang minum nu itu? Cuaca keur panas. Pernahkah salaki urang nawaran poe ieu, nginum ieu, nginum itu?" Sayyidina Umar. Sayyidina Umar sering mempertanyakan ke pamajikanna baju. Nah, Neng, asana bulan kamari dibelikan baju ku kakak. Kularek nanya, baju nu bulan kamari geus rusak tancan. Pernahkah salaki urang nanyakeun pakaian urang? Ya Allah ya Rabbi hadirin jamaah rahimakumullah. Sayyidina Umar lamun lempang ke jeung pamajikanna cepet-cepet jana zaman baheula mangalapalapah korma. Malah kapalapah korma mun kuari mah payung set di payungan lempang ku Sayyidina Umar, pamajikan di payungan ku Sayyidina Umar. Pernahkah salaki urang mayungan urang lelempangan? Aya keur bobogohan doang. Insyaallah kieu. Hujan awena ngomong ka hujan kak, biarkan aku basah kuyup. Giliran beges boga anak loba, lempang hujan gegeran atuh sia. Itulah Sayyidina Umar. Jawaban istrina ngomong kieu,
Kak ulah mikiran dahar no penting kakak aya di sisi kula. Pernahkah pemajikan orang ditawaran daharan ngeunah manehna nolak? Pernahkah pemajikan orang dek dibalikin baju ngomong kieu pemajikan Sayyidina Umar mah dek naon baju gasang naon baju cukup 1 atau 2 salebihna beusin teu kasukuran. Pernahkah pemajikan orang hayang dek dibelikan baju manehna menolak? Pernah tante menolak seperti itu? Pemajikan Sayyidina Umar ngomongna awak anjeun adalah baju kula. Masya Allah. Coba lawan orang boga pemajikan seperti kos itu dek lebaran dek meuli baju tamual nyana ngajawab kakak adalah baju kula. Saraki ge bakal karasa adem hatena. Adem rasani. Ila hadirin jamaah rahimakumullah. Haunan mantakan ke di akhirat hadirin jamaah rahimakumullah aya sarombongan nu bakal jebrang jembatan Siratal Mustaqim. Tadi kukula dibacakeun hadisna lil musalli alayya pikeun jelema nu sering maca shalawat ka kaula nurun ala sirat bakal bercahaya nalika nyebrang di jembatan Siratal Mustaqim. Tapi engke di akhirat aya rombongan awe nu wajahna bercahaya-cahaya wajahna hurung awakna hurung sampai malaikat terkagum-kagum siapakah wanita tersebut anu harurung ieu ditanya anjeun talal Quran henteu mungkin anjeun osok tahajud tilok urang mana gitu ya batu nunggu kok garulis amat tiba heula tejak malaikat serius ieu mah ieu ieu wajah saherang amat harurung amat emang make naon gitu oh salon dong cek mahina duka ku lagi hurung ye banget kula hurung awak kula hurung tinggal nunggu antrian doang di jembatan Siratal Mustaqim akhirnya malaikat saking penasaran ka Gusti Allah Gusti ieu amal naon awewe sampai harurung awakna ditanya ku kula jahenteu talal Quran ditanya ku kula jalain ahli tahajud ditanya ku kula lain ahli ibadah tapi kok Gusti mere harurung cek Gusti Allah itu adalah rombongan wanita eta adalah rombongan lal awewe anu setiap rek dibalanjaan ku salakina tilu setel ngomongkeun ulah loba-loba rek dibalikin emas ku salakina dibawa ke pasar pilih hayang gelang hayang kokorong hayang gengge pilih kak neng mah cukup make pangpang dangder ge ya Allah ya Rabbi ditawaran nu gede lah cukup hirup di lembur mah make 5 gram 10 gram gitu kudu ratusan gram gengge na tuh lah atuh sapira gengge di lembur mah Masya Allah emangna artis India gitu pakai gengge kan sampai salakina hese hayang melikeun manehna tetep menjaga kesederhanaan demi ulah musingkeun kanu jadi salaki. Pernahkah aya awe seperti itu? Ya Allah pada awe mah
lamun diajak ke pasar Diubek sawarung. diubek sawarung bajuna hejo tiung lagi kudu hejo sendalna hejo tasna hejo tapi masya Allah tabarakal hajim aya deui rombongan lalaki sabalikna hideung bangetna gueheng tutung cek malaikat orang mana ya matu nunggu cek malaikat dosa naon ieu apakah anjeun tilak salat oh sok ya sok salat tilak puasa Ramadan beureun oh sok tilak maca Quran beureun cek malaikat masya Allah maca Quran kula ngadorolang di masjid lamun teu dicarikan ku RT mah kula teu eureun-eureun tapi kunaon ieu wajah anjeun sampai hideung awak anjeun hideung tutung luar biasa malaikat nanya ka Gusti Allah Gusti aya hamba Gusti sok salat aya hamba Gusti sok puasa aya hamba Gusti sok ngaji aya hamba Gusti sok tadarus tapi kunaon manehna awakna geheng awakna tutung kira-kira dosa naon atau salah naon cek Gusti Allah itu adalah rombongan suami yang tidak pernah ngajak belanja terhadap istri. Pelit. Katakan Kangjeng Nabi ngomong di hadapan Sayyidina Umar, di hadapan Sayyidina Ali, di hadapan Sayyidina Utsman, di hadapan Sayyidina Abu Bakar. Cek Kangjeng Nabi hubbiba alayya min dunyakum salasa. Kula boga karesep dina urusan dunia tilu. Hiji an-nisa. Kangjeng Nabi teh resep jasa ngadandanan awewe. Ngadandanan pamajikanana. Ya urang ge bunya mun didandanan ku salaki mah tuh gelis, betul? Betul? Iya mah kadang-kadang kan salaki maido bae aya ngadandanan tilo. Betul? Ya urang ge bisa bersaing ke jeung artis. Lamun didandanan ku salaki mah betul? Betul? Body hayang bagus gampang. Tinggal dibawa ke fitness. Jauh di Batu Nunggul maka fitness gampang supaya bodina bagus ajak olahraga apa majikan ajak ngangkatan batu kali tega ya Allah ya Rabbi hadirin jamaah rahimakumullah panjang ulama nyaritakeun wal Abdur Rahman ye nu disebut hamba Gusti teh nya eta jelema haunan hartina haunan teh hartina haunan tawadu ngan dibalik ketawaduan tersebut tawadukna seorang pejabat gurusan rakyat tawadukna jelema sugih adalah berbanyak sedekah tawaduknya seorang suami mengladeni nyaetan nyukupan pamajikanna tawadukna pamajikan adalah meladeni suaminya mantakan hadirin jamaah rahimakumullah kula inget saeutik omongan Siti Fatimah cek Siti Fatimah tuan kula kan bakal jati ratu di sorga mohon kira-kira pengikut kula loba tamoan cek Kangjeng Nabi loba awewe loba jasa sahabai anu sok nu bakal nuturkeun kula apakah nu tukang tahajud atau nu tukang sholat, nu tukang ngaji cek Kangjeng Nabi awewe mah jarang nu tukang ibadah jarang jelas awewe mah jarang laju cek Siti Fatimah kumaha atuh cek Kangjeng Nabi awewe nyuguhan cai di saat salaki isuk-isuk
sudah cukup ibadahnya untuk ilu jeung maneh ka sorga. Alhamdulillahirabbil alamin mantakan melalui mulu dan ieu keisukan isu-isu. Tanya salaki, tanya Kak, hayang kopi, hayang teh manis, hayang susu, hayang cai herang, atau hayang cai kompa. Cek salakina, cokoten aing kopi, pangjeuneun kopi. Eueuh Kak kopi mah teh manis atau eueuh gulana. Susu aya di warung Kak, cai herang bae atuh. Sok ya Allah ya Rabbi, pamajikan nyokot cai herang ditandun di hareupeun salaki, dicekel ku salaki sampai diinum. Cai nang nyokotkeun pamajikan, cukup pamajikan jang ilu jeung Siti Fatimah. Alhamdulillah. Cek Siti Fatimah kumaha lamun salaki pamajikan bang nyangukeun salaki. Cek anjing Nabi. Nyokotkeun cai doang geus ka sorga, komo pang nyangukeun mah. Cek Siti Fatimah pan nyangu mah lain tugas salat, lain tugas pamajikan. Sakumaha cak Ki Uwais tadi. Cek Kangjeng Nabi. Lamun salaki pamajikan nyangukeun salaki, sal pamajikan nu bakal ka sorga. Ai salaki kuna kumaha? Cek Kangjeng Nabi, mun salaki nak meulikeun beas, saenggeus dibelikeun beas ku manehna ditambahan upah nyanguna, maka salaki ilu asup ka sorga. Tapi lamun salaki pamajikanana nyangu henteu diupahan jang nyanguna, bakal boga hutang di akhirat. Salaki sakali nyangu biasana baraha lamun urang dinu hajat mayar nu nyangu 20.000 misalkan saleter, maka lamun pamajikan sapoe nyangu 2 saleter, salaki sudah punya hutang 20.000. Jelas? Asana sabatu nunggul ieu boga hutang kabeh ka pamajikan. Betul Bu? Betul Bu? Ya Allah ya Rabbi. Iyalah hadirin jamaah rahimakumullah, mantakan ke loba di akhirat aya awewe ka sorga ti heula, ka sorga ti heula salakina kapanderian karena terlibat hutang heula jeung pamajikan. Nauzubillah min dzalik. Cuman cek Sayyidina Hasan Al-Basri, bila mana suami membayar istrinya sakali nyangu 20.000, sakali nyangu 20.000, manehna dibayar ku salakina kawajiban pamajikan, nu dibayar ku salakina wajib nawaran kawin deui ka salakina. Kulai kuarek nanya ka ibu-ibu, maningan dibayar apa maningan gratis? Hadirin jamaah rahimakumullah, mantekan Kangjeng Nabi sok sari bae mahina lamun ngobrol ke jeung masyarakat, ngobrol ke jeung tatangga, ngobrol ke jeung dulurna, sok sari ngan Kangjeng Nabi terakhir ngomongkeun hiji bae geus asal cinta ka kula, asal tertanam sayang di hati kula, bakal babarengan ke jeung kula di sorga. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan melalui maulid ieu urang kabehan termasuk jelema nu cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah rahimakumullah, sakitu nu kabihatur hampura tina samudaya kalepatan besin aya kata nu kurang berkenan mohon dibukakan pintu maaf nu saluas-luasna satajan ditutup ku salam urang ngadoa heula babarengan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma lakal hamdu wa alaikal musta'an.
wa antal mustaqa wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah qina azabannar. Salli wa sallim ala jamil anbiya wal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal afu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.